Ih, ieu pamajikan. Nyiram teh hayang nu aneh-aneh teh kah. Kayak nu babari we atuh batagor naon kitu nu bisa dibeli. Hah. Jadi aya kitu we. Jika aya laukan bisa majarkeun nguseup laukna deui ah. Hoream teuing aing disebut ngabadog mah. We jigana teh jeung euweuhan tuh. Katengah sigana ayaan. Ah, jigana di dieu bakal ayaan. Kunaon ieu pana euy. Tah, ieu yeuh. Akal mah bangen gak kayak di dieu ieu. Akal nyang di dieu. Ah, nah ieu teh. Jeung riweuh kusut deh. Nah jeung geus burit deh. Batur serenguan di balong deh. Iya, iya pamajikan mah aneh-aneh wae deh kah. Dasar wanita. Anjing. Lah ripuh ieu euy. Ngan cai eta butuh itu ya, terus ka balong. Pangalebar itu ya. Eh, cikene bener gitu. Mana di diomongan. Eh, dah nyangut sih ya. Ah, gede euy ka dieu mah. Balik-balik ah itu bisi nyimpang kanu lain ka kaler. Itu balik-balik bae tinggal deui ya. Aya gede gede we cai. Jika bubanguk sikalan teh jeung budak naon itu cenah ku. Sugan eueuh si Haji. Kayak kieu geus ditungguan si kehed. Kalan itu keur nguseup nyahoan kitu nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ciling ti mana wayah kieu? Kukulunuan RW. Oh, biasa we Ji, dek ieu geus nang cai itu keur ke balong. Hoream-hoream ge aiteun. Oh, udah butuh euy ngap-ngapan itu tuh hiu. Eta sia mah RW. Geus aneh-aneh. Melak lauk teh naon we. Segala dipelakeun sia mah sakainget. Duh, ampun Haji mah tinggalin. Nyaho mau lauk maha teh Ji. Siling mah teh nyaho. Ah, kumaha si laing we RW. Dek melak naon-naon oge. Eh, heueuh, Ji. Ah, itu si kalan keur naon itu cenah kul tuh. Mana siling si kalan eueuh si kalan ged. Itu tuh, Ji. Di juru sawah, udah aku siling teu katingali. Mana kehed si laing si kalan. Mana siling si kalan? Tuh, itu di juru tuh jeung budak. Oh, oh, keur naon si kehed nya. Lain di dieu tunggunya kalah di juru ngajedogna teh. Sugan nya, sugan nyaho siling Ji. Nyaho teuing aing pan sidik di tengah sawah aing keur tunggu. Kieu keneh ngasih tungguan. Aduh, ampun si laing Ji. Belegug sidik manuk mah keur kieu sia teh karek gumecerot. Oh, gumecerot teh. Metak gaul atuh sia teh hirup teh. Oh. Lain yang cai we haben. Heeh, tuh hiu bisi urup ae. Heuh Ji euy. Heh? Oh, sing teh cai bisi teh nepi. Apa ngalu itu hiu anyar melak genep siki. Oh, jur atuh kitu ah. Tungguan nepi ka burit bisi beak. Teu sudi teuing. Aing ngedek balik ka ditu ah. Cenah tunggu si itu tuh. Kan gumecerot lebar. Heeh, cenah disambung ku si itu aing ngalalentuk ti tadi. Oh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Leur atuh maneh teh aing jeung can meunang jeung naon. Assalamualaikum. Kenal. Kenal si laing dia. Oh iya, dal teh keur nguseup. Leur atuh leureuh sia teh. Keur nguseup bari eta anjir. Eta mah mawa budak kameramen nu nyarekan si laing. Oh, nyaho-nyaho aya tukangan berarti leureuna. RW tempo eh. Mereka cidaugna ampun teh kah. Teu keur nya RW da tengah jedog eh. Oh, sugan dibawa ku si aing. Nya nya itu keureun, eh tukereun tukangeun. Oh. Balik mueh ka sekolecer truk leungeun leureui leungeunna teh. Nah teu neangan eta. Nyao ting kemana kameramen lagi ah. Nguseup naon di dieu si aing? Hah? Nguseup tutut. Ah, si aing cager. Nah, dia cager aing mah tak nguseup itu. Nya. Cicing, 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 menang. Nguseup tutut. Eh, cik aing anjing stereo. Stereo, stereo. Tutut ya? Heeh, tutut. Nya, mak, tak percaya aing mah. Deuleu, nyangot tutut ku aing mah. Nah diuseup beunang euy. Aing teh leungeun da aing mah hade. Ah, si tutut. Oh, oh. Aya tak upana kunaon lan euy. Ah, rahasia moal bejaan gede kah. Bolos lah nih. Ah, sini. Moal rek ah. Ya, kudu beli udud mahal. Ngeunah ieu mah. Naon udud naon kitu. Udud si Jarjit. Jarjit cing. Ngeunah eta mah puleun. Rasana. Heuh, nuhun atuh ya. Naon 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 naon. Umpana. Guru. Naon? Eh, harapna kunaon? Eh, umpana. Tuh dia bawang loba tuh. Naon? Ku sosin. Minyak head sosin. Teu percaya tah deuleu, ieu teh sosin tah. Heeh nya euy. Wah tuh nya dewek nyobaan ah. Heeh jig. Di balong dewek loba ieu. Tutut sugane nyangut. Lobanya. Anjing, aing loba mah aja. Eh, oh, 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 kamari disaatkeun. Atuh nya. Ini kamari balong dewek kan dikuras euy. Heeh jig. Ieu teh loba runtah. Heuh kagok deh. Di jeroan. Iya, ya, menang. Ya. Assalamualaikum. Kresek, waalaikumsalam. Iya. Umpana ku sosin. Ayeuna balik di urang useupan, jiga nu loba, soalna loba euy di balong dewek. Belegug sia mah. Ngomong tegangan aing. Ku aing teh heulaan ya. Geus eta bakal lila leumpangna ku aing. Bakal mapasolokan teh heulaan ku dewek kerajaan dieu ieu. Ah, teh si RW. Alan. Ye. Ai sia keur nanahaon di dieu? Keur ngala tutut tuh, geus meunang sakieu aing tuh. Ai sia eta ku useup di alah henteu. Oh, ku useup rek kunanaon, teh sudah teuing jeung kotor jeung naon ancur apa. Ah, bebel asa teu percaya aing mah ku useup sia teh ngala tutut. Ah, paduli teuing si RW nu nyahoeun mah. Aing bade nguseup heula teh si RW dia balongna loba cenah tututna. Teu heula jia. Kehed sia teh, ku aing borok di titah tunggu. Ah, kagok dan si RW cenah di balong loba tutut deuk teh rek inceran teh ka dinya. Eh, eta si bebel. Ka dieu mangkeluk saha sia tinggalin. Ah, teu mangkeluk saha kop mere kayaknya. Ah, teu sudi dituna di dieu mah. Kehed ngaleledug sawah aing. Teu sudi aing tuh. Gubuk tuh nuturkeun jig jig bu. Teh tadi muih we kana coko aing merorok di titah tunggu bebel.